Bapak-bapak dua barisan kamera kancah disiapkan untuk sanggayang. Kita start di sini untuk prosesi di bea jalan. Iya. Kita mulai Adinda Rose. Anda jangan cukup. Terima kasih Akang. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, kita haturkan dengan prosesi kita pengantin yang kedua dengan prosesi upacara adat Walisan Sabra Kaca dan Sangkar Pengekar Gunung Padang Kota Tasikmalaya Wilujeng Yakseni. Dan Ananda Dejan Satria Herislan. Prosesi pembagian dimulai. You
Kasih belas ya. Aduh syut, hampura anu dipimaksud, hampura anu dipimaksud. Gua bacepot di payun, sedes ujung pria serentak kabur. Estudi gua teh ngiring biga wae syun. Rehing icu-icu gua teh saur teh geus hayang ka rumah tangga cenah syun. Kareus gua kami ngawa, ae kami buat kakaraingan teh sia aku. Pamajikan dewek kepanggelih ka moal nyelap kitu palawan ieu. Dia makalik cik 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 pelebah dia manawi menyelam di dia. Cik kurang calukan ku kami ambu. Siap karek aya naon kepat urang derek kabungahkeun incu urang heuh anu parantos diakadan ukituna orang meriahkan ku urang hibur ku orang bagiakeun ku urang sok ambu nyadilaki dulu siapa urang ngisirkeun siap ulah ngisirkeun orang di rumah siap banyak baturnya siap satu siap raden ulah ngisirkeun nya sakal dua siapa mantap Kadesia tilu kasih balansi dan naonan siap asik ngodeo obat ilah kayo pemajikan dari kuil yang mana atau apa yang mana aeh minta ke yang muda sok sekali deui ulah ngisirkeun sia nu kadua nama siapnya satu dua tiga wih bener ya terus kudu buka salah kita yang gedutnya hidung kita sebelah yang mana tuh apa yang mana minta ke yang Yuna sok paling ngalabu paling ngawih gerak saya tadi yang ini saya sama kesgampal lalang senis disinglatun belumbang timur jalan dari sasapuan tutut kedung keong remah haturan geraket calik sumangga kakada mempelai kanu majang kepayung kasingasana anu parantos disayogikeun